Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah sanaos alim hujan orang biasa bertempat. Mudah-mudahan kapan orang menyebutkan tinararaga melaksanakan Prabu Amni oge amalan muslimes tinjantan nasira lungsur rahmat oge makro Rasulullah amin. Salawat wa salam oge selalu tercurah limpah apa-apa alam junjungan orang sadaya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluarga, para sahabat, pendukung sadaya, mudah-mudahan di pasar istiqomah turut umur dan ajaran Nabi. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kurang ngajankeun kana hanca kamari makola ka 1.000. Kamari makola ka 18 berarti ka 19. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqatu tasyi'ah asyar. Jeung mangkola anu ka-18 eta uhiya ila ba'dil anbiya parantos diwahyukeun ka sapalina pirang-pirang nabi. Pangtini kudu taat anjeun kakaula anu agung lima dina perkara amat tungka anu geus marentah kaula ka anjeun. Wala ta'sini jeung ulah maksiat karanjeun ka kaula lima dina perkara nasah suka anu geus nanasahan kaula ka anjeun. Ae tegasna lima dina perkara da'watuka anu geus ngajak kaula ka anjeun ila ma bihi karena perkara anu geus tetep eta perkara asluhu ari kasalamatan atau kamaslahatan. Wa nahyatuka jeung geus nyegah kaula ka anjeun amma bihi dina perkara tetep eta perkara al fasadu ari karusakan ari pirang-pirang karusakan. Hari rahimahullah ini makulah ke-18 bahwa saksanya setiap wahyu di Allah ka para nabi intina jen Allah teh marentahkeun supaya ngalaksanakeun tepat kana non perkara terus diparentah ku Allah Subhanahu. Jen Allah marentahkeun supaya sakabeh nabi termasuk umatna supaya megah dina perkara anu dilarang ku Gusti. Naon sabab setiap perkara anu diparentah ku Gusti Allah pasti dia mengandung kasaya, mengandung kamaslahatan pikeun umat manusia. Jadi setiap perkara anu dicegah ku Allah tanpa ngandung kana karusakan kana kabeh. Tanpa misalnya jelas aja disebut Al-Fatihah kan. Takbatan orang melaksanakan segala perintah Gusti Allah nebihan larangan. Sederhana, tapi nah sesederhana dia ternyata sejarahnya anu justru susah untuk melaksanakan, berat melaksanakan. Padahal tadi jelas setiap yang diperintah Gusti Allah pasti mengandung kabar dan kasayang, kamaslahatan, pikeun sapikeun anu melaksanakan. Jeung lamun ngalanggar eta perintah Allah berarti kita bakal jadi kagorengan pikeun anu melaksanakan. Artinya
Seueur jalma anu tidak menyadari bahwa apapun yang diperintahkan Gusti Allah saja lain dari Gusti Allah, tapi ke dirina sorangan. Ibu rata-rata melaksanakan perintah Allah di antara para ustadz di tiap pengajian selalu ngajak amar ma'ruf nahi munkar. Bahkan kuminangna ngajar kita ustadz bawel, ayo padahal ke ustadz naon ngatungan. Dan ngajak teh lamun dilaksanakeun lain keur kepentingan ustadz, tapi keur kepentingan anu ngupingkeunana anu melaksanakeun. Jadi intinya Bapak Ibu sadaya, loba jalma merasa keberatan berat melaksanakan perintah Allah, seolah-olah Allah harus membebani. Padahal yang membebani Allah justru mereka supaya jalma harus bahagia dunia sareng. Di hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa rajuli wahidin minkum ma zada dzalika fi mulki syai'an." Ya ibadi, lau anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum kana ala abdari rajuli wahidin minkum ma naqasa dzalika min mulki syai'an. Saur Allah, hei hamba-hamba kaula, sanyanya lamun di zaman baheula waktu diciptakan waktu zaman kanjeng Nabi Adam alaihissalam nepi kakek kiamat sakabeh bangsa jin jeung jelema saroleh tarakwa bahkan mun disebut-sebut angkat kota kabeh tarakwa moal kurangan kasolehan ibadahna jalma ti baheula kakek sadaya sakabehna moal namahan kana kawasan itu sabab Allah Maha Kawasa. Artinya Allah terbutuh kan kepada Allah. Bahkan sabaliknya saat Allah Subhanahu wa taala lagu lamun masa kabeh jelema jeung jin di baheula ketika akhir zaman dan orang kabeh teu ibadah kabeh moal ngurangan kana kawasan Allah Subhanahu wa taala. Teu aya artina apa-apa. Artinya Allah terbutuh ibadahna cara betul mulai saja. Kita kalau ada dalam masa keberatan ku Allah di nyaku agama di paripaanmu itu sok perubahan kasih sentri lain kan ustaz komo ke Allah Subhanahu wa taala Maha Kawasan tapi terdiri di surat Al-Isra Allah Subhanahu wa taala madawu a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Lamun mah aranjeun nyieun kahadean kata teu aranjeun. Jeung lamun anjeun nyieun kagorengan sagala rupa kagorengan kata teu aranjeun. Jadi artinya dek hade kagoreng bakal balik di diri sendiri. Nah kadang-kadang pembujang-bujang misalnya simpul pusat pokok asal ngalaksanakeun parental anu sapola karena keurang ke masyarakat urang loba pisan ka masyarakat dengan ngalaksanakeun ibadah jeung loba pisan urang lamun ngalaksanakeun ka masyarakat bakal loba madarat anu ibadah urang boh di dunia boh di akhirat anna taqwa sabul sadaqah fi dunya wal akhirah sanyana ari takwa teh hiji-hijina jalan pikeun mencapai menang kabagian dunia sareng akhirat. Jadi lamun jalma hayang baca lain dunia, lain jabatan, lain pangkat, lain segala macam aya di dunia. Tapi ngan hiji-hijina eta pun jalma dalam posisi apapun, dalam kedudukan apapun, hirupna susah, dan senang, cek lahir ya. Dari karena senang dan susah mah aya di hati. Nanti mah cek lahir misalkan jelma teh aya bunghar, aya pas-pasan, aya miskin, aya segala macam, aya jadi pejabat, petani segala macam. Saya nama eta mah sampun lahir hungkul, tapi hakikat baga mah lain eta, tapi nilai ketakwaan. Jalma nang sampun jadi istilah utama
Nupang hanap mata ibarat nyalah dina segala bilang binatang itu mapuntennya bisa buru cek lahir atau susah cek lahir tapi lamun ada jama selalu madem Allah hatenan ngantar Allah cuma itu selalu melaksanakan perintah Allah nabihan larangan maka kita jama pada hakikat tanpa lebih baik daripada pejabat ini jama dari pejabat dari bupati tapi kita jauh di Allah cek lahir angkat tinggali juga hebat padahal bisa jadi hirup ilmu dengan kegelisahan gundah gulana mencek bahasa berat menggalau gitu ini saya pasti pas janji di Allah wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isatan jeung saja mah anu ngomong jauh di Allah loba ngalanggar karena perintah Allah maka pasti bakal diberi kehidupan normal sama Allah Subhanahu wa taala. Tah kehidupan normal lain berarti tidak nu atos tuh. Lain berarti tidak ada tapi kehidupan normal teh hate anu rumpet. Tah hakikat beunghar mah lain beunghar harta tapi bukan hate. Laisa zina al-kafrati al-radi walakin dina nafsi. Ya hadis kan Rasul. Lain yang disebut beunghar teh lubang limut ke kalbot, lubang jurung di pantok, lomba segala macam tapi nu disebut beunghar, hakikat beunghar hate tangkerang ayam tenang. Kun ayam rasa dinikmati syukuri. Nu teu aya teu jadi pikiran. Manakala jelema tos makom hatena tenang, teu aya naon teu sitigir anu mangaruhat kana hatena kana jiwana tetep lempeng madep ka Allah. Dina ibadah ngaran susu, nikmatna ibadah terus karaos, maka eta hakikat eta lah jalma nu beunghar, eta jalma anu geus mendapatkan kesenangan secara hakikat. Bapak Ibu sadaya dan pada hakikatna jalma teh lolobana tidak memahami. Kadang-kadang sok goplah sok cilak, yen saksanyana sagala macam teh keur dirina, lain keur batur. Bapak Ibu sadaya mengarana di alam dunia, seseorang memberikan sesuatu pasti akan pamrih. Misalkan bosnya, gunungan, tah juga duitnya segala. Ayo pamrih mana? Supaya menang itu mereka itu. Di garis proyek, karena menurut dia mau terus sama kan. Tok tapi bapak bisa. Inung bapak itu tak terus-terusan pakai ikhlas nama di alam dunia. Tapi masih kena supaya karena dia ya orang sampelakeun jeung dulu anu panggeureun teh sugana geus dulun mah geus maju bisa mawakan jadi ahli pada gitu masih kene wajar tidak dan bilang penting lalu bahkan kayak dituna kan diantawisna anu bakal ngalir ke dia bangku urang geus maosana budak anu soleh anu ngadoakeun laras artinya berarti orang masih kene aya pamrih masantrenkeun nyakolakeun budak masantrenkeun ka soleh teh sugah bae geus mau teh bisa ngadoakeun najan dina masalah kausan aya kana pamrih tapi Allah Subhanahu wa taala digebrokkeun sagala macam yuswa urang jeung rezekina bahkan subhanallah Bapak Ibu sadaya menurut penelitian setiap jami berawak alam dunia maka Allah bakal nyiptakeun 2 miliar makhluk berbentuk binatang ke alam dunia. Jadi seimbang kan. Setiap berawak jalan maka ada 2 miliar tinggiti satanan baik kan. Jadi manusia teh dibagi ku 2 miliar subhanallah Allah bakal punya kajelema sehingga diimbangi dengan keadaan alam sampai satana diciptakan gara-gara teh yang diciptakan 2 miliar satu subhanallah. Namun kurang menghitung kalimat tapi Allah kan berharap makanya di hadis Kanjeng Rasul nanti hari Rasul malaikat Jibril alaihissalam anu pada kata itu kurang sadaya terus isma sita innaka mayyit wahib ma sita innaka muqaddid wa'mal ma'asita fa innaka mujibun
Sareng malaikat Jibril alaihissalam ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hakikatna ka urang perang geurah hirup anjeun. Nah, kudu ingat anjeun bakal maut. Artina Allah kana hirup teh aya batasna. Tah batas di dieu teh saneha batas berarti Allah ngasih kesempatan. Oh si kumaha? Rek dek kumaha dek kitu dek dieu dan ka bakal maut sama. Artina lamun dalam masa hirup eta urang mangkatkeun moal di kamana-manakeun ka Allah sampai bakal teu urang, bakal teu eta hirup. Dan geus maot mah moal bisa walakanya, moal bisa nyen amal sakecil asa. Mata pangderi-derina jelema di antara geus maot, hakena eta mah lamun mana ingat loba amal mati dilaksanakeun. Hayang hirup paling sakeun. Hayang sedekah. Kada geus aya di mana. Maka dia peringatan terlalu hirup. Maknya no, dan geus maot geus belakang. Maknya urang teu wakil hirup dilalawakeun. Anu salajengna saur eta malaikat Jibril alaihissalam perak anjeun dicinta kana sahawae nu jadi kana perkaranan termasuk harta banda istighfar bojo segala macam karoge. Tapi ingat ini waktu bakal bisa saha nu apa bisa Allah subhanahu wa ta'ala. Lupa lah mengarang yang jangan pangsa dianak. Misalkan orang gaduh bojo, kan bojo galas-galas tukang setianan bakal menemani orang di alam dunia itu pangobana kan istri lah. Tapi geus maot apa? Teu aya sanajan istri nanten, oh kan menjadi sarotnya milu mau. Ikut milik kakuburan wae pan atas kubar-kubar itu. Artinya tadinya orang sorangan, saha nu bakal ngarencangan amal ibadah urang. Artinya lamun di alam dunia orang teu berteman, teu bersahabat yang nilai ibadah dan amal urang anu dilaksanakeun dengan pimpinan takwa, berarti orang itu mau aya mati. Padahal Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu ngajena ngadawi mangdahala qabla ila zadin maka nama tiba bahwa bisa jangan masuk ke dalam kubur bersama pilihnya dalam dunia terbawa bakal namun dibilang hindari bisa tertipin atau jelma terjun ke laut itu ayat parahun dari itu tentang ilalah manakala yang jelma loba bakal terberarti jelma ayat pemerintahan neta amal salsa. Nah, artinya kembali tadi Bapak Ibu sadaya bahwa mengarana ketakwaan ibadah itu jangan rata-rata lobaan mabuk. Menurut salajengna Bapak Ibu sadaya. Kadang-kadang orang sok menilai menilai seseorang ukuran sukses jeung bahagia adalah berbentuk lahiriah. Memang ini sesuai dengan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'lamuna dhuhrum minal hayati dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun. Ngan saukur kalobaan aranjeun kabeh teh marangan kabeh teh apa kana lahirna urusan dunia. Kan urusan akhirat hakikat hirup mah loba apa contoh Bapak Ibu sadaya. Kurang masalah takwa teh adalah hal yang pokok sabab tugas urang. Bahkan nu ngaranna takwa teh berhubungan dengan artinya seseorang lamun tekan teh pangku sifat takwa hatinya bakal gering. Sabab takwa teh obat ke mencapai dari kesehatan kabagan urang bodinya di akhirat. Tapi manakala seseorang bisa gering, tak bakal bisa nanya, kurang gering, omong bisa ke dokter teh, ya ulah muang gak indoma, ulah muang isakal, mana teh anjir teh itu kena darah tinggi dan kolesterol, namun muang dia bakal celaka, bakal darah tinggi, itu bakal stroke, cek dokter. Bagi obat. Lamun orangnya lamun di jama di polis itu diberi keterangan itu terus saya uji kalumah bakal wani nuang daging domba mual dan sian sentuh sian mawat lalu
Tapi kan perintah Allah jelas tadi. Sing saja ngalanggar karena hati kami, maka jalma itu salah jenjang kalau hari-hari. Berarti jalma lebih penting ke jasa daripada hatena daripada jero-jero. Padahal Bapak Ibu sadar, saparah-parahna jasa jalma pegang jasanya alias maot. Atau segala punya kena cilaka. Tapi lamun jelema pegang iman, doraka deuteuna di pika berupa Allah. Dunia jeung akhirat, sementara akhirat. Ya jelema lamun dikarenakeun kana urusan iman, kana urusan katakan, tapi lebih penting kana urusan jasa. Padahal jelema maot atas dalam dunia. Cilakana teh ngaseukeun nyerina sama kita, tapi jelema lamun leungit iman, naudzubillah min dzalik langgeng di neraka bakal kecilaka di akhirat. Anu sanana naudzubillah min dzalik. Tah Bapak Ibu sadaya, mata kura-kura saling menasihatkan hak nanda amar ma'ruf nahi munkar teh cenah mah simpul termasuk jamaah wah nasok silat karena esinah hakikat kalimat benar. Padahal Bapak Ibu saya bisa perhatikan ayat botol, misalkan ayat botol anu kahiji botol ka alus, anu kadu botol biasa. Tah di dalam botol eta teh anu kahiji mah botol anu alus teh aya minyak wangi anu oplosan teh anu dijual di Ciwidey. Hargana teh 300.000. Dina botol anu biasa-biasa hiji mah alus. Merek nya Prancis Grand Size anu hargana 50.000. Kira-kira urang lamun apal eta minyak ini kade pilih nu botolna alus harga 300.000 atau nyopot anu botolna biasa-biasa harga 50 juta. Ya pasti baru 50 juta da urang apal ya kata minyak mahal dia mah murah apa jerokna da kanyata Pak cimpuring tinggal ya bedina dia harga mahal harga parfum anu mahal mah biasa-biasa botolna teh saper kotak tapi di jerona isina 50 juta Pak. Hari di urang kan di raka-raka teh nyaho hargana ratusan ribu. Tah kalau bantu lemah jadi apa super botol tak bangkat itu nak parek di mana berdir alus apa dia dengarti kana jerona tapi mana kalau ngerti jerona lebih penting di sini daripada karena nilai sebuah sesuatu itu bukan dina cangkang tapi dina isi ngaku orang rata-rata apa jadi orang pun melihat seseorang itu secara lahiriah dia jelema dengan dia rupa dia cek ukurannya mah wah tapi hakikat nanti saja di tadi teh botolna alus di jerona ratusan ribu tapi ini jelema biasa-biasa tapi nilainya jutaan seperti tadi nilainya jauh berbeda. Tah Bapak Ibu saya namun disebut tadi botol mah jasa seperti itu ari minyak wangi mah eta nang eusi hate jalma anu tangkap ke jerona. Jadi loba jalma nu karena istilahnya terpana oleh jasa padahal hakikat mana hirup mereka eusikna seperti tadi minyak wangi di botol. Makanya sahut Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam dawuh inna Allaha la yanzuru ala suwarikum wa ala amwalikum walakin Allaha yanzuru ala qulubikum wa a'malikum. Jadi Allah keningal karena rupana aranjeun kabeh, keningal karena harta-hartana aranjeun kabeh. Jeung tatapina nu ditinggal ku Allah naon hatena jeung amal-amalan alias takwa. Mudah-mudahan Bapak Ibu sadaya urang kusri kampalasan para ulama hadir ka pangongsan. Urang bisa merubah mindset pola pikir urang sehingga urang dijadikan lebih ditekankan lain kan ukur masalah tatauan harta masalah jabatan masalah sesajen tapi nang hati urang hati anu bersih hati anu sehat hati anu penuh katakwaan sehingga urang deukeut urang taat ka Allah Subhanahu
Bapak Ibu sadaya anu salajengna naha loba jelema anu ngalaksanakeun tatapan Allah, ngalaksanakeun parenta di hanara kadita anu kaini dan memahami tentang kata dirina, kedua hakikat tina takwa kenal, hakikat diri kenal. Tan katilu jelema teh tidak memahami bahwa nu ngaranna takwa teh lain ukur teu kepentingan mana ke di akhirat, tapi di alam dunia takwa bakal aya paeda bermanfaat. Pada tata kira wah urusan akhirat mah kere, nu penting orang di dunia bae sana. Jadi kumaha kenapa dari orang rusak? Kumaha orang tah dina masalah ieu berarti jangan paham bahwa nu ngaranna lamun hayang bagja dunia jeung akhirat teh takwa. Dek jadi apapun takwa mah bakal bagja, artinya hatena bakal tuluy kasemahan. Anu kali dia Bapak Ibu sadaya. Rata-rata orang kesok dieukeun ku sabab urang boga masalah anu tidak terpecahkan. Karena boga masalah teh teu beres-beres. Istilah utama masalah ieu datang, masalah ieu beres, san beres datang deui. Tah, padahal di Allah Subhanahu wa taala tos ngadawu dina surat Al-Falaq ayat 2, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Jeung pikeun jalma-jalma anu takwa jeung jalma-jalma anu takwa maka bakal dibere pikeun eta jalma anu takwa teh jalan kaluar dina setiap permasalahan anu tumiba ka eta. Artinya bakal sadaya Allah bakal mere bakal ngajadikeun jalan keluar naon bae perkara anu bakal tumiba ka eta anu tumiba ka eta. Yakin jalan takwa aman Allah bakal dipasihkan jalan keluar dina pemikiran anak dina hati selalu aya jalan keluar. Secara lengkap dia jalma lamun geus capat saran Allah teh makawasa. Allah dipakkeun urang, Allah anu maha mimah kana urang. Berarti Allah uninga kana permasalahan urang. Manakala Allah uninga kana permasalahan, pasrahkeun Allah masalah bakal beres. Ayeuna Bapak Ibu sadaya urang ninggal ka para ustaz para ajeuna. Dan para ustaz para ajeuna teh lain berarti teu ada masalah. Tapi rata-rata urang ditinggali tenang, laras dalam keadaan apapun kalau biasa-biasa, tapi ingat jelmaan jauhin agama karena salat-salat kasar ricau Pak mumet dia tas ketinggalan kurang artinya mengarahkan ibadah mengarahkan salat apapun yang dilakukan sejak ibadah Allah bakal masih